Judul dongeng Pecang Kena Kuleget. Hiji poe Pecang ngadatangan kebon bonteng patani. Bonteng keur meujeuhna arasak. Pecang ngahakan bonteng. Saenggeus bontengna beak, Pecang buru-buru indit ninggalkeun kebon patani. Teu pati lila jol patani datang ka kebon. Patani pohara reuwas nempo bontengna beak di hakanan Pecang. Patani neangan akal keur newak Pecang. Saenggeus ngarasa panceg, patani nyieun jajalmaan anu dibaluran ku leugeut. Isukna Pecang datang deui ka kebon patani. Pecang reuwas sabab di kebon aya jajalmaan anu keur nangtung. Pecang panasaran, terus nyampeurkeun jajalmaan. Pecang nanya sababaraha kali, tapi teu ditembalan. Pecang jadi keuheul. Pecang najong jajalmaan, tapi sukuna jadi rapeut. Antukna Pecang ceurik ngageunggeuyik pasrah kana nasib. Patani pohara bungah nempo Pecang rapet dina jajalmaan. Pecang anu geus teu walakaya ditewak ku patani, ayeuna moal aya deui nu ngaruksa kebon patani.